kerupuk, baladaya kerupuk. Mang, kerupuk? Sanes, abdi mah jalmi. Si Mang mah, iya maksudnya nu dibawa ku Mang kerupuk. Mohon, iya mah kerupuk. Bade meser? Sanes, naroskeun hungkul, hampura. Sugan teh rek meuli aing mah. Jadinya butuh sepatu tuh. Naon gitu? Rek dijual lah. Nah, habat rek dijual segala. Gesereg puguhan lah. Distingunaheun dipakena oge. Emang rek dijual sabaraha? Baiklah, tadi dinya mah minta 100.000 weh. Meni urut oge meni 100. Bermerek urut oge. Dede, menang di ajaran teh? Nya menang di ajaran mah. Gratisnya nyobaan mah. Nya gratis atuh pirage nyobaan. Sok atuh rek dicobaan heula mah. Oh, atuh dicobaan, sieun teh cukup. Cukup gratis. Tuh, cukup lah. Ih, HD. Bener tuh. Bermerek kata teh nya. Nanaheun, cukup deh. Pasnya. Atuh dah barang bermerek gitu. Merek lagi merek luar negeri eta mah. Hayu ah. Rek ka mana eta sepatu urusanna kumaha? Apaan cenah ngajaran mah gratis? Heuh, gratis nyobaan mah. Iya, birek ngajaran. Tapi ngajarannya sataheuneun heuh. Yuk ah. Ai. Aduh, tawarkan kasih eta. Lain mang, penting mah urang da asa teu ngimpi-ngimpi acan, teu puguh-puguh tukang baso geura nyarekan ka urang. Nah, bisa gitu. Emang kumaha caritana eta teh? Kieu caritana mamang. Kan aya tukang baso, rentang-rentang kira-kira 100 meter mah. Ku urang teh di geruan. Mang ka dieu cuk urang teh nya. Tah, ku situ teh datang we bari hehong. Reng hafal capeun jika tidak nanggung manehna. Tages deket, ku urang teh ditanya, "Rarasaan mah da asa bener." Sopan urang teh ka manehna teh. "Kieu, Mang," si teh. "Ningali tukang bubur henteu." Nah eta begitu ngadenge kitu, manehna nyarekan ngantep lak-lak dasar ka urang. Terus salahna urang naon, Cik? Atuh jelas salah ai kitu carana mah. Ayeuna pikirkeun tukang baso teh sakitu jauhna. Pas nepi ukur nanyakeun tukang bubur, masih mending ukur dicarekan, untung teh dicabok oge. Loh, tadi muatan hiji-hiji acan aing mah euy. Kumaha ieu teh nya? Mang, ojek. Mohon ojek. Alhamdulillah aya muatan oge euy. Ngalarisan. Hayu Neng naik. Moal Mang, abi mah lain merek naik ojek. Mun Mang ojek, abi mah rek nyumangatan. Cing semangatnya Mang ojekna. Gaskeun Mang. Yuk ah. Alah kurang ato. Karena di dinya muter-muter solasi. Iya, Pi. Neangan tungtung solasi. Kita tadi teu panggih-panggih kalakah lieur. Paingan atuh jamba wae di dinya mah. Nah, kumaha kitu? Pantes di dinya mah nepi ka ayeuna ge can meunang jodoh. Lah geuning neangan tungtung solasi ge teu panggih-panggih. Maton, ai kamari dinya liburan ka mana? Urang mah kamari Pi, ulin ka Waterboom. Bisa ngojaina di dinya? Nya eta puguh urang mah Pi, teu bisa ngojay. Manyeleh ku anjing.
anjing wae bisa ngojay. Ari api kamari liburan ka mana? Eta kolam renang GM nu di Cikadut. Oh, api bisa ngojayna. Bisa tuh ngojay mah. Cetek. Atuh sarua jeung anjing. Sia wedek. Tuh. Mang urang rek nanya ya, Rek nanya ke naon? cik ari nafsu jalma aya sabaraha hiji? Ari sakanyaho ieu mah aya hiji. Ah, salah atuh hiji mama. Ya cik urang mah aya 2. Nah, bisa aya 2 beda jeung urang nih. Naon 2 teh hiji-hijina? Kieu ye mang nafsu teh nu kahiji mah aya nu kasar, nu kaduana mah lembut. Cing, naon ciri-cirina? Nu kasar mah bungut beureum, huntu kekerot, mata melotot. Terus ari nu lembutna kumaha? Tah ari nu lembut mah sabalikna mang, mata cileuyeung, awak ngadeg-deg, napas ngos-ngosan kieu yo. Atuh nu kitu mah ngaranna lain nafsu meureun tapi salatri. Pi mana rek ka mana? Eta geus nyali kebon pelaksuk urang aya nu mahok cenah bejana. Ayo pas ditinggali teh we beak satengahna oplok tanu mahok ku aing mata lamun panggih nu mahokna dicacag keke ari maneh ieu moal karung rek ka mana? Eta rek ka kebon pi rek ngalah suuk yang dahareun teh ti peuting. Rasaan mah da maneh teh teu boga kebon. Emang lamun urang rek ka kebon kudu boga heula kebonna pan henteu meureun. Terus aya dirinya rek ka kebon saha tuh? Eta rek ka kebon anu aya saungan. Kelah. Nah eta mah kebon urang. Oh, gitu. Waduh, Oh, jadi maneh nu sok mau suuk urang teh? Jadi aing rek ngecak jelema teh sia ka dieu. Merah rolling. Ten. Apa sendiri? Lah, itu. Poho maksudnya teh